teristimewa kepada Kanda Rencang Simkuring sekaligus musuh bebuyutan Simkuring. Beliau Arjuna yang luar biasa, Profesor Dr. Kiai Haji Jamaluddin LC MASESOS. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Puji syukur kehadirat Allah anu parantos maparina nikmat, utamina nikmat sehat wal afiat, nu utamina pisan nikmat iman sinarang Islam. Ku aya sakitu urang muji kalayan ngucapkeun alhamdulillah. Salawat mewah salam mugia didugikeun ku Allah kapaduka alam baginda tercinta Nabi besar Muhammad, ke para keluarga, para sahabat, para tabi'in, atba tabi'in, mugia urang diangken umatna, diangken di pasihan syafaat jaga di yaumil kiamah. Kesepuhan sesepuh urang sararea, guru urang sararea, ama beserta seluruh keluarga besar, hanya doa yang kita bisa panjatkan kepada Allah, semoga ama selalu sehat tur panjang umur. Al-Mukarram Kanda Kiai Haji Asep sami urang doakeun mugia sehat panjang umur. Teristimewa kepada Kanda Rencang Simkuring sekaligus musuh bebuyutan Simkuring. Beliau Arjuna yang luar biasa, Profesor Dr. Kiai Haji Jamaluddin LC MASESOS. Mudah-mudahan Ki Jamal selalu sehat, panjang umur, sehingga selalu eksis dakwah mensyiarkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya cintai para santriawati, dan mungkin ada yang mencintai saya. Izin sama Ki Jamal, dan Ki Jamal sudah mengizinkan kepada saya. Saya pun tidak berani mengucapkan hal ini tanpa izin dari beliau, karena beliau pun sebetulnya termasuk minal khaifin, golongan laki-laki yang takut kepada istri. Santriawati, santriawan, renjang-renjang Simkuring anu wengi ieu kenging doa, mugia eta doa teh singa jadi motivasi pikeun ngamalkeun ilmu nutos kenging dieu pasantren, tur mugia uihna mamang sinarang teteh santri ngajantenkeun pelita di lingkungan masing-masing. Tak lupa walaupun teu aya Al-Mukarram sesepuh Cikarang Abah Haji Agus Salim, mudah-mudahan beliau sehat panjang umur. Hadirin hadirat rahimakumullah, dunia pesantren adalah dunia yang penuh dengan rahasia. Sampai-sampai santri ditakuti oleh Belanda. Jadi Belanda teh sieun ka santri, Pak. Ini sejarah yang tercatat dan masih ada di perpustakaan Belanda, karena Belanda
pelaku-pelaku sejarah yang menjajah Indonesia itu tesieun nempo pasukan nu mawa senjata, nu pake kasieun ge nu make imamah, make sorban, make kokoh, make samping dan meneriakkan takbir Allahu Akbar. Itu yang membuat Belanda kocar kacir, ngising acak-acakan. Kenapa santri begitu ditakuti? Karena tidak ada kepentingan yang lain selain li'ila'i kalimatillah dan berjuang mempertahankan NKRI bangsa negara adalah sebuah kewajiban. Hubbul watan minal iman, cinta tanah air eta bisa timbul tina ayana iman. Moal cinta tanah air mun teu boga iman. Orang kan cinta ke NKRI, tapi kuari dianggap orang teroris. Asal lu jenggotan teroris. Memang betul teroris itu bagus. Teroris itu teroro ubar tiris. Sorry Ki Jamal, sorry. Masya Allah. Kalau kami santri disebut radikal wajar. Karena laki-laki itu harus radikal. Radikal itu rada sedikit nakal. Apa jadinya Sarwiti kalau tidak ada yang radikal? Masya Allah. Guys dulur, alhamdulillah. Orang ku Allah dihirupkan di lingkungan santri, diberi resep hati ka santri, diberi cinta mahabbah ke para kiai. Ini nikmat yang sangat besar. Tapi ayeuna kan di akhir zaman umbul balwa fitnah luar biasa terhadap Islam. Dikit-dikit teroris, kiai radikal. Aya pernyataan di pemerintah manapun pendeta yang radikal. Gereja radikal, aya masjid radikal, kiai radikal. Good looking, lamun aya kiai keren, ngomongna bagus, maca Quran fase, cak menteri agama itu potensi teroris. Asal kiai Kasep be teroris, Ki Jamal teroris. Bener tuh? Kasep soal. Kamu mah suka berbeda aja. Ya. Kan sim kuring mah jeung Ki Jamal geus asa-asa. Gitu. Biasalah. Kadang-kadang sok sareng ngaos anjeunna ti payun sim kuring ti pengker. Sok dipantunan Amitabh Bachchan Sri Devi. Kasetna teu eleh ku Thomas Jorgi. Sanajan Haji Pudoli caramahna timberi, kasepna teu eleh ku Kiai nu tadi. Teu bisa ngabales manehna. Nah, aku juga tahu. Aduh, tah. Maka hadirin rahimakumullah, apapun yang terjadi, anak incu keluarga mun geus dibekelan tauhid, dibekelan aqaid, insyaallah bakal tetap frekuensina la ilaha illallah. Wari loba jalema sieun ka virus daripada ka Allah. Betul? Pakai masker eta awewe masyaallah di Tangerang makan caket ka pramugari. Lion Air ya di pengkeran rompok simkuring, maka Ki Jamal resepeun ka rompok simkuring. Ampurat ajinya, cuma lalagaannya. Eta dulu. Kenapa pakai masker? Takut virus. Allah merintah tutup aurat di zaman Quran turun dina Taurat dina Zabur. Tidak pernah diindahkan oleh orang-orang kafir, orang-orang musyrik, orang-orang munafik. Munafik zaman dulu sampai munafik saat ini titah nutup aurat macam Allah, mun teu ditutup dia kena azab tesieun. Tapi begitu ayat instruksi harus pakai masker, bibir tutup pakai masker karena takut virus corona. Ai bibir ditutupan, ai androk pendek. Atuh cocok tamang. Atuh cocok. Bibir ditutup androk pendek, ieu sieun ka corona eta sayang corona diemeng-emeng. What's wrong?
Yes, you know? Apa yang salah? Siapa yang salah? Kolot nu teu mekelan agama, anakna sungut ditutupan androk luhur. Sasenti deui ka ibu kota. Eta nu kitu kan Masya Allah nyen hate urang kumaha gitu. Di sisi lain mikiran agama, di sisi lain mikiran jero calana. Pikiran Tajuban pasok ngalewat karompok olahraga ta pramugari jamal olahraga pramugari. Ya Allah ya Rabbi, apakah ini musibah atau anugerah ya Allah? Tuh dia dan virus kemana-mana pakai masker. Oh masker kutang pamajikan. Tapi kalau Allah tesian virus dipakai kasihan, kalau Allah tesian masker bae dipakai, sholat ente. Ini fenomena yang terjadi saat ayeuna di mana-mana hampir kecuali santri. Santri mah biasa-biasa saja. Sabab boga keyakinan virus makhluk Allah, urang ge makhluk. Moal kukumaha ta virus tanpa izin ti Gusti. Najan ditutupan ge sungut pakai masker, bisa bae virus lewat ceuli. Benar tak? Ceuli ditutup bisa lewat mata, mata ditutup bisa lewat pori-pori. Sanajan teu ditutupan, ku Allah diraksa mah pasti bakal diraksa. Seperti yang disampaikan oleh guru-guru kita, kalau ternyata sakit dan mati itu oleh virus, tentu kami santri sudah mati dari dahulu. Sebab santri jeung virus jeung kuman bersahabat. Benar tak? Mang santri di santri urang kan mundahar nampana di kolong kobong. Liwat asak karak ditarik. Begitu ditarik di luhur nampan teh aya TikTok. Tai itik jeung tai koto. Eta kan yakin mengandung kuman. Tapi kurang kan disiram make cai leungit aya najis liwat ka dinya deui bae. Aman, yakin si virus makhluk Allah, si kuman makhluk Allah, urang ge boga Allah, wal kukumaha tanpa izin Gusti. Itu pendidikan yang tidak didapatkan di universitas manapun kecuali di pesantren salaf. Alhamdulillahirabbil. Aju aya nu serem. Salat make masker. Oh, salat ki jangan. Punten dimanya pada naros bae ka guru ya ki jama. Atupan pernah ngupingnya cenah. Eta Fatihah teh pan rukun qauli. Pame urang maca Fatihah kedah ka kuping ku ceuli nyalira. Hurufna kedah jelas. Ayeuna lamun urang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lamun ditutup Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jelas tante? Coba kira-kira tanduk itu tak Fatihah beres tante? Lamun teu Fatihah teu beres salatna sah tante? Atuh munasabah pakai masker ongko diinstruksikan cuci tangan tapi musibah mungkin mantap di Indonesia lantaran instruksinya sudah keluar daripada aturan syariat baginda Nabi besar Muhammad. Dunia terbalik. Tuh pantas jadi menteri agama, kiai, jenderal jadi wakil presiden. Kuari dibalik jadi nakoskir. Betul? Kalau memang betul virus itu ada, berdasarkan analisis para medis, negara punya kemampuan untuk menganalisa, sampaikan kalau memang ada, ajak oleh wakil presiden rakyat untuk kunut nazilah, ajak untuk tobat nasional, berikan fatwa yang menenangkan hati umat, dimulai virus muncul datang ke ayeuna. Can pernah ngadenge sakalimat pun pernyataan yang menenangkan umat dari wakil presiden kita, betul? Tuh kadenge malah muncul ngajak K-pop. K-pop naon ge K-pop teh? K-pop teh naon? Hah?
Oh terang Ki Jamal terang deh K-pop itu epok sama K-pop Korea nah Korea artis Korea atunduk nanaona di tengah-tengah musibah lain diajak tobat lain diajak istighfar introspeksi diri muhasabah tobat nasional lah ajak kapasitas wakil presiden iya mah diajak K-pop gaduh WA gitu abah ente lamun gaduh buka grup dia ngaranna Rocky rombongan aki-aki gitu. Rombongan Roni rombongan ini gitu. Pokoknya mah bapak-bapak urang diajak tobat nasional teu jaku inohong urang geus ku urang-urang bae lah. Betul aja maka jadi santri mah tenang tentrem walaupun situasi bagaimanapun tetap frekuensi la ilaha illallah Muhammadur ngariung jalan itu tenang iyalah ngariung ngajarahkeun Ki Jamal di Tangerang ngomong Haji Budoli barang lockdown cara mata aya cenah wari ngajarahkeun kubur sagala ya alhamdulillah simkuring atuh sarua nya boga jawaban alhamdulillah begitu simkuring ngajarahkeun datang ka kuburan aya Ki Jamal keur nyapuan ya Allah buat nyapuan sagala wah parikeun bener Masya Allah. Pak nu tenang terus selain santri tadi simkuring pada zuhur ngaos di Cengkareng itu personil di Polsek sareng Koramil cukup banyak sekali misalnya banser 1000 masker disiapkan oleh panitia untuk jamaah jika kurang ditambah kembali wabeh pakai masker wabeh temenang pakai masker asup wajib pakai masker kurang mata betah diberikan masker kantongan baik ya harewas panitia kaji maskernya dipakai saya betah saya mah nggak bisa harewas saya mah nggak betah itu pakai masker harus jaga jarak kamari kan rame harus jaga jarak bahkan istri tidak boleh dibonceng suami Eko ojek menang yang nggak bulunya malah ayat cenah kamari dek dijadikan sebuah undang-undang suami istri tidak boleh berhubungan badan kalau mau jaraknya 1 meter emang orang sepanjang gantar gitu tuh kira-kira jarak 1 meter maka Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan penglihatan, pendengaran, memberikan mata hati. Tidak sekedar dengan mata daging kita melihat, tapi dengan mata batin, mata hati. Jangan sampai tergeser, tergusur, kabawa, tepugu-pugu, sieun ka corona, ai ka Allah teu sieun. Terekel naik ka luhur. Budak ayeuna TikTok di luhur kasetrum ku tiang listrik. Eta budak diajak ngaji dibijakeun ganjaran ditita nutup aurat dibijakeun siksaan teu sieun tapi manehna di luhur TikTok make masker kasetrum oge kamari teh anu paeh tah ieu kos kitu teh dulur karena rendahna nilai agama yang dititipkan oleh orang tua kepada anaknya belum lagi pergaulan LGBT Sukabumi kamari acur ku Allah diberi musibah sebab didinya sarang LGBT jeung sarang PKI di Sukabumi hadirin Yai kuari dianiaya maka Ki Jamal mau pengawal bae kubra bawa kubra tuh kumis beracun ageh kubra tah kumis beracun bawa awal atuh kiai ditusuk imam masjid dikade kamari ndek salat aya jelema lumpat mudag imam dijaga ku jamaah fajar tandek nusuk horeng handphone imam tinggalin ameh eta
Sementara hadirin rahimakumullah, jelema-jelema anu jujur dengan ilmu medisna ngomong tidak bahaya virus corona. Jelema-jelema anu jujur dengan keilmuannya mengatakan virus itu setelah orang mati tidak menular kepada yang masih hidup. Tapi ayeuna luar biasa protokol kesehatan. Kita pun sebagai rakyat manut kalau memang ternyata real, kemana-mana cuci tangan, jaga jarak. Sampai-sampai aya nu poho bahwa ajaran agama sholat rapat, bahwa ajaran agama salaman teh penuh dengan rahmat jeung magfirah. Tadi simkuring ningali langsung sasalaman jelema teh nu sieun ka virus teu akur jeung syariat. Sasalaman kitu tah. Aya nu sasalaman kieu mah kieu tah. Ieu kos jelema nu teu boga akal ku ari hadirin rahimakumullah. Sieun ngajabat tangan dulurna sorangan anu ku kangjeng dibejakeun tidak ada dua muslim yang bersalaman kemudian membaca salawat kepadaku kecuali sebelum kedua belah tangannya terpisah Allah telah memberikan ampunan. Geus teu percaya tak hadis nu eta jeusieun ka corona sehingga sesalaman kitu bulatah jeung mitoha bulatah aya di alo bulatah datang di mamang selepok nu kos kieu kuari lain cenah katingali di mata sok lempang ka kota. Tadi di polisi mungun sasalaman polisi embungeun malah linggir begitu rek pamit sasalaman teh malah linggir buang muka embung bisi dijabat tangan sak maneh leungeun urang mengandung virus. Ya Allah ya Rabbi pajar virusan di Jamal leungeun kula pajar aya virusan virus duit. Ya Allah nyahoan lah eta dulu sieun sasalaman. Tapi jelema-jelema kafir justru arasup Islam karena melihat indahnya Islam secara pandangan syariat, meneliti hadis dan Quran. Berapa banyak pendeta misionaris belajar Al-Quran, jurusan teologi Islam, membuka Al-Quran, mencari kelemahan, tidak ditemukan. Perputaran matahari dan bulan, pergantian hari dan minggu dan bulan, ternyata di Quran sesuai dengan apa yang terjadi di alam nyata. Lamun mufrad yaum, jamakna ayam, itu sehari semalam dan perhitungan setahun itu 365 dalam hitungan Masehi. Ternyata kata yaum disebut dalam Al-Quran sebanyak 365 kali sesuai dengan jumlah hari dalam satu tahun. Masuk Islam pendeta, ternyata real Quran. Kemudian hadirin rahimakumullah, mufradina jamatina yaum adalah ayam. Maka dalam satu bulan itu, hari-hari satu bulan itu dihitung pukul rata perhitungan Masehi ayat 30 ayat 30 Hijriah tidak ada 31, Masehi itu 30. Ternyata dalam Al-Quran kata ayam disebut sebanyak 30 kali. Maka pendeta asup Islam melihat kebenaran Al-Quran yang sesuai dengan fakta. Setahun ada 12 bulan. Bulan dalam bahasa agama di Quran disebut asyahru. Ternyata di Quran disebut syahru itu sebanyak 12 kali. Pendeta berbondong-bondong masuk Islam. Bagaimana Dr. Yahya Waluni, bagaimana pendeta Matius yang kemudian menjadi pendai yang dikejar-kejar oleh orang-orang Kristen karena membongkar kebohongan Kristen dan membenarkan kebenaran Al-Quran. Tapi kunaon ai pendeta ngadele Quran asup Islam, kunaon kuari umat Islam loba anu henteu bisa maca-maca acan kana Quran. Leres deh Pak. Eta pejuang-pejuang ulang baheula. Seperti pencipta lagu belah Wage Rudolf Stratman. Itu pemikiran menciptakan lagu itu mengikuti Al-Qur'an. Dina Quran teh kan lamun ngagungkeun ka Quran ka ayat-ayat Al-Qur'an make kata petunjuk zalika tilka zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil.
Ente hadzal Quran, hadzal kitab, zalika mengagungkan. Zalika dinul qayyim. Gitu kan? Maka lagu kebangsaan Indonesia teh keur 17 Agustus teh Ki Jamal kan inspektur upacara. Gitu. Nu jadi pembina upacara sahari teh eta. Kajas. Atuh Wiraku kajas ngajak hormat ka Ki Jamal gitu. Pan pembina upacara, inspektur asa. Oh, make peci hideung kan? Sorban berem, jubah putih. Hadenan teu ditarik make tambang pajar bendera. Bantu pemimpin upacara tekan kepada inspektur upacara hormat. Gue nuker ngajegang rapetkeun sukuna. Anu keur santai rapetkeun sukuna. Talamun TNI nu pembina upacara eta ulah urang Medan. Urang Medan ngabina upacara, pemimpin upacara ulah orang Medan, laju pan pasukanna orang Sunda terepot letakkan senjata atau biar senjata diletak kacau. Lagu kebangsaan Indonesia itu Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Tuh dua, di sanalah lain di sinilah. Mengagungkan bangsa negara di sanalah. 17 Agustus tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita. Itulah hari, bukan inilah hari. Padahal orang nyanyinya tanggal 17. Benar tak? Nyanyi kebangsaan Indonesia, wakil Sutarman nyanyi tadi teta. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri. Padahal orang nangtung nadi dia. Itu yakin terinspirasi daripada pemahaman-pemahaman Al-Quran. Cuma namanya saya ditambah Wage Rudolf karena sekolahnya di sekolahan Belanda, ngaranna kudu bau-bau Belanda. Temenang Ahmad, Muhammad, Husein bisa dikeluarkan ke Belanda karena sieunan Belanda, apalagi ke Habaib, apalagi ke Kiai. Maka dulu pejuang-pejuang kita menyamarkan identitas keislamannya dan perjuangannya dengan nama-nama bau Belanda. Wage Rudolf Supratman, borok nabujur sireuman aya eta kitu. Coba ayo. Mana deh itu digabungkan kurang bola masa sekolah SD kan aya kesenian nyanyi wajib tuh hiji nyanyi bebas. Nah gitu kan lagu wajibna eta nyanyi bebasna naon bae kan. Aya di Tangerang mah pan patos seueur pendatang. Urang mana bae aya sekolah SD di ditu aya urang Medan. Ieu ku guru sok digawean bae. Jadi titah nyanyi lagu Sunda atuh pan kacau. Pan urang mah ngepak ngapung luhur jauh di awang-awang. Orang Medan mah ngepak ngapung luhur. Itu beres. Eta nu kitu tah Pak. Islam kuari jelema-jelema kafir di Amerika masuk Islam, tentara yang menjajah Irak berapa ribu yang masuk Islam, tapi kunaon umat Islam sorangan loba nu ninggalkeun Islam tandana nu masantren jeung nu kuliah lobaan keneh nu kuliah. Betul-betul ibu-ibu sing bangga gaduh putra malah santren, insyaallah kuburanna caang. Lamun teu gaduh putra masantren, teu gaduh nu masantren komo tara salat, namun maot kuburanna poek walaupun pakai PLN. Poek bae. Dan rekan-rekan santriawan santriawati tidak perlu takut jadi santri. Karena santri moatu Masya Allah sepanjang masa selalu eksis. Sahaja lo menutup butuh ka santri. Bener tak? Oh tuh 17 Agustus pan upacara ngadoa ditutup ku santri ngan era presiden dia doang aya nu ngadoa make agama Nasrani kaharti ku otak
mayoritas Islam, pejuang-pejuang bangsa Islam, tapi upacara bendera ditutup ku doa dari kalangan Nasrani, padahal yang hadir daripada orang-orang yang ikut upacara itu adalah mayoritas Islam. Kata kurang maya di lembur, alhamdulillah aman, jaga jarak ente now kamari di keresek ta buring ngawas ke keresek aya tokoh ngobrol kia premen diaji ya ngomong jawab kan lapat apa lah iki kita sholat orang oleh parak-parak je lah emang tak tekan yang atau tekan yang iki mah parak kampung iku wakil presiden gitu mancing masjid kudu cuci tangan segala widih rabe ya lah iya lancar jawan itu lah lah bangkit Jawa bangkit lah kononku jadi ete kotok segala ngomong Jawa ya ete ya konon segala tah lah emang klemen tak bah lah iya sholat Jumat ku lagi Jumat sing wingi ku kudu jaga jarak karena instruksi saking pemerintah. Terus lah kita merayat melu belah daripada berantem orang Jumat. Terus jaga jarak lah. Jamaah lantaran jaga jarak semeter tekang jaba. Ada buset. Oh buset Jawa mah. Buset mah cucuk kayak gitu. Terus Pak Premen, lah lantaran kita nurut baik, tekang jaba jamaah sholat Jumat go. Pas adzan gua adzan, ya khotib naik, udan gede. Akhirnya lantaran udan gede kita mancing kabeh ning jero masjid. Terus rapat mana? Ya rapat mana? Terus premen ku jere sing ngomong aku kudu jaga jarak. Lah kita kepada nakon, Pak ini bagaimana sekarang nih? Rapat lagi? Enggak apa-apa, udah coronanya juga hujan-hujanan. Geus teu para rugu. Bener dah. Teu para rugu mending kieu aman. Keyakinan kita kepada Allah. Jangan sampai goyah. Ya. Maka musuh-musuh Islam sampai kiamat berusaha nyiaran cara dek nyudutkeun Islam, dek ngabunuh pejuang-pejuang Islam. Asal aya nu nusuk kiai, nu ngadek kiai, tangkap. Besok datang keputusan pengumuman bahwa orang ini orang gila. Nu ngagebug kiai, tewak menang 3 poe. Orang ini orang gila. Nu maehan kiai menang 3 poe, 4 poe. Datang keputusan, keluar informasi bahwa orang ini orang gila. Iya sebenarnya nu gila nu ngalakukeun apa nu merentah ieu. Betul? Kenapa tidak ada penyerangan kepada tokoh-tokoh agama di luar Islam? Jangan pernah yang ada yang pendeta dianiaya. Jangan pernah yang ada yang biksu dianiaya. Jangan pernah yang ada yang tokoh-tokoh agama lain dianiaya. Hanya Islam saja. Islam yang diincer, Islam yang mereka takuti, Islam yang mereka anggap perlu diwaspadai. Padahal NKRI tidak mungkin kokoh dan berdiri tanpa adanya orang Islam yang di dadanya ada la ilaha illallah Muhammadur. Matakan ge urang mamang geus kieu bae lah. Make samping jadi santri naik pesawat make samping. Ngeunaan ku jomol eta pramugari ngeuleukeun. Ulah make naik pesawat make samping pramugari ngeuleukeun. Tapi dina sorot matana kan urang nyaho. Lah iyalah. Maka kamu jangan sampai salah lirik ya. Iya, lirikan mata wanita itu tajam sekali. Setajam peso dapur. Pokoknya eta pramugari nempo make samping beureun anehnya. Sampai nanya, mau kemana Pak Haji? Atuh puku ya pesawat ke mana sih? Bolon dia puku dia pramugari nanya mau kemana? Pan di tiket ke Inggris ayam dekat Sulawesi nanya mau kemana? Ya, emang mau kemana pesawat ini? Iya mau ke Sulawesi. Atuh iya. Mbak mau kepo. Nyawa kepo bah.
sok yang nyawa gitu tah kepo. Kayak sekali-kali dirompok ka mana budak kepo diam mah. Kepo teh geulis kayak gitu macam nama baheula pang kepo-kepo nanti. Eraneun pakai samping. Tapi jati diri, waduh jangan sampai hilang. Pokoknya lamun leungit ciri sok timbul cara. Iya. Kadang-kadang ya Ki Jamal memori masa lalu. Digobong tadi jurana mah jalan lepis di luarna samping gitu kan tah. Jadi digantungan di asgoy. Di tukang warung. Eta kan ngaleungitkeun ciri timbul cara, calana turun nganjang. Eta mah masa lalu. Jangan sampai terulang lagi. Tapi bagi para santri ulah leutik hate. Semangat terus. Satu-satunya penyelamat kita adalah agama. Dan kita semua tahu bahwa kita yang ada di Banten nyaho ka pondok, nyaho ka tahlil, nyaho ka ngariung, ini warisan leluhur para ulama salafuna soleh. Ulah kabawa sakama-kama ku pemahaman-pemahaman Wahabi anu ayeuna aya jeung bermunculan di sekitar urang. Pesantren Wahabi gede, hektaran, pendidikannya bagus. Bapak Ibu ulah kabong broy. Walaupun tempatnya sederhana, kobongna bilik, disitulah muncul tokoh-tokoh yang militan. Kita ambil filosofis bagaimana eta kotok ngereman anakna, ngereman endogna, lain di spring bed, lain di sofa, tapi bakul bolong di jaramian. Megar eta endog. Ai di spring bed mah eta endog jalan. Bener tak? Eta kotok ngereman endogna dina spring bed lain, dina kursi-kursi malaikeun. Bakul bolong di jaramian. Tempat yang sederhana itu yang meneteskan orang-orang yang baik, orang-orang yang mengenal Allah, orang-orang yang menunjukkan kita ke jalan Allah. Dengan keikhlasan orang-orang itu yang lahir dari godongan pesantren salaf sampai ayeuna kultur budaya tidak lepas daripada agama. Dek hajat naon bae ge di urang mah di Banten malam rasul ngariung bae isu penting urusan aya naon lain deui. Sajawara-jawarana urang Banten tetep nikahkeun anak mah ngariung bae. Bener teh? Onon tak Ki Jamal? Lah iya. Senajan dewek juara. Hobine nyawer jaipongan, nyawer dangdut, nyawer cine, tetep anaknya pengen kawin mah ngeriung bae. Nggih napa boten? Nggih. Eta enak ngomong Mas nih. Mbak dari mana toh? Oh Jawa Barat. Ini ulah sok iluan. Eta jawara Pak Kiai mah kieu bae. Kak Kiai mah hewa bae, giruk bae. Tapi wayah anak neuk nikah mah tetep bae pasti datang Kak Kiai. Teu biasa make kopiah make sirahna nomor 6 minjem kopiah nomor 9. Atuh halis eueuh sapotong. Yo. Asal ngomong kieu nangga. Atuh katutup kopiah. Ya harapan Kiai tunggu cak keke aya naon ieu. Ayo dahar diajak dahar ku kiainya. Bager bagi Kiai mah. Begitu diajak dahar teh aku Kiai. Tunggul bae kieu kopiah napan gede. Murah gana sayur kopiah. Murah gana sayur. Teu daekeun nyokot teh. Cak Kiai nanti eta kopiahna dicandak atuh. Langsung dipake. Atuh bihun ngaracak atuh. Soun jalan tungkul gimana beri tungkul GGB letah nama tujuh cai mataan teh cak Kiai sedihan amat beri cabe eta nang sahaka nang Kiai baheula nu ararihlas nu teu boga kepentingan dengan partai, dengan politik, dengan jabatan, tidak sama sekali, hanya satu la kalimatillah ngaluhurkeun agama Allah Subhanahu.
diajak tawasul, nyebut ngaran Rasul la hadratin nabiyil mustafa, diajak tawasul dengan nama sahabat summa ila jami'a ashabi Rasulillah sayyidina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali, diajak tawasul dengan nama Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, diajak tawasul menyebut nama orang-orang yang soleh. Itu ajaran yang dari dulu ditanamkan oleh ulama salafun soleh, karena ulama-ulama itu, para aulia-aulia itu rijalul ummah yang mengajarkan agama, tidak sekedar intelektual question tapi emosional question, tidak sekedar dengan dalil tapi dengan amaliyah, muamalah, diondang ngariung kanu hewaeun ge ka manehna datang bae. Eta teh luar biasa Bapak. Kadang-kadang datang ka kiai keur susah, keur sugih poho. Usaha gagah jaya teling ka kiai, ka jalan rompok lagi poho, kayak geus susah inget deui. Tapi teu bosen-bosen tak kiai. Bere ku kiai wiridan. Ieu wiridan. Sholawatnya saputing 4.444. Aduh. Teu kuat. Geus 444. Aduh. Teu kuat kan enda 44. Aduh. Geus 40. Teu kuat 7. Teu kuat. Aya teu kuat mah sakawasana we nya. Amang ngadoakeun dirompok, baca kumaneh sakamampuna salawat kuat hiji-hiji kuat dua-dua. Selalu memberikan motivasi untuk ibadah, nyantelkeun diri ka Gusti Allah lewat sholawat. Eta nu kitu teh moal bogaeun profesor mah, moal bogaeun insinyur mah, moal bogaeun dokter nurse mah, nu bogaeun hanya rijalul ummah, para ulama-ulama Allah Subhanahu. Maka walaupun beliau sudah beda alam, tetap hidup karena generasi selanjutnya meneruskan perjuangan beliau secara estafet. Walaupun beliau beda alam, tetap mampu memberikan penghidupan kepada orang yang masih hidup. Contoh, jarah orang ka Banten, lendek melisao. Bener bo? Sanes rek meser emping. Leres tak? Rek jarah ka Tuan Sultan, rek jarah ka Sultan Maulana Hasanuddin. Eta jalmina tos pupus, walaupun sudah meninggal masih bisa menghidupi orang yang hidup. Sabaratus ratus keluarga ta nu harirup kuno maot. Itu tukang peci aya, tukang dodol Garut aya di Banten. Dodol Garut, ya sih di Garut tadi Banten. Dodol Garut aya, opak aya, karupuk aya, sao aya, wabeh aya. Eta nu hirup didinya dihirupan kudu maot. Bahkan hebatnya mereka rijalul ummah, walaupun mereka sudah beda alam, mereka masih tetap mengajak kita yang hidup untuk berzikir kepada Allah. Nu datang ka makam para aulia rek zarah neuk saha bae pasti nu dibaca la ilaha illallah. Nu belah dia subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Nubulah dia meureun boga wiridan ya latif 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 kadenge kudu torek ku ya leutik eta wiridan macem-macem. Subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Eta urang zikir maca tasbih maca la ilaha illallah maca tahmid maca tahlil. Urang diajak zikir kuno maot nu maotna ahli Allah sanajan geus maot ge tetep ngajakan urang nu hirup supaya eling ka Gusti Allah. Hebat teu Bu? Lajeng teu Bu? Lalaunan minyak santai Bu. Ieu urang sampai subuh oke? Tenang. Mana Ki Jamal? Hah? Nggak beres naon? Oh, emang jangan beres gerana tuh. Eta ibu-ibu, Bu, aya teu awe nu sok make celana pendek? Aya. Ibu make celana tuh? Eta nu maot, geus maot, ngajaran adab kanu hirup.
Dengan sendirinya hati orang yang hidup itu tergerak untuk beradab, melaksanakan perintah Allah, walaupun sesaat saja ketika zarah. Nu rok pendek, nu celana pendek, awe nu tarasa kerudung, begitu zarah ka makam para aulia, para ulama, dengan sendirinya dirompok enek tos rapi, make baju gamis. Laras bro, manikeun seksi gamis nabu agu, ditiungan horeng leuwih cantik. Coba lamun eta tah rok pendek kaos ngetat teh harupna teh pencang. Nu ngora ai pantaran ibu misal ieu kenceng kene curigana pasti eta behana aya kawatan ka jeung. Tahu lah. Aku juga punya di rumah. Eta Pak. Ya. Maka orang ayeuna mengikuti jejak langkah beliau, berusaha nuturkeun, berusaha urang teh hoyong jiga rajina. Walaupun hanya sebatas memiliki rasa cinta dan mengidolakan mereka, ieu kudu tumbuh di hati jelema mukmin. Sekelas santri tanpa ada kata-kata sudah mengikuti orang-orang seperti itu. Diajarkan tawakal, diajarkan keyakinan, karena keyakinan ka Gusti Allah itu lebih hebat daripada imunisasi tubuh. Contoh, wari sieun jelema mun teu make masker, tadina gagah lantaran sieun jadi leuleus awak. Ayeuna urang teu make masker, boga keyakinan, alah virus makhluk Allah, urang ge makhluk Allah, piraku dak hendak salat, hendak ngaji, kudu teu meunang, kudu make masker bae. Jam maca Quran tadarus make masker teu betah, salat tada make masker teu betah, laju urang dulur jeung dulur kudu jaga jarak teu betah. Yakin sagalana ka Gusti Allah, keur gering ge sanajan teu make masker jadi gagah, boga imunasi tubuh, boga imun anu hebat lantaran boga keyakinan ka Gusti. Bu, Bapak. Eleh baik wae nya. Aya awe mah puhu mun disebut teh, Bu. Aya di alam bae kitu awe mah teh. Ieu lamun ditempo ya urang kabehan sarua Haji Putu lagi. Jaasana mun ditempo ya kabeh ieu beungeut urang ieu beungeut sugih ya. Beungeut susah we. Ayo dagang tuh maju-maju. Bener tak? Buka iya bukanan buka counter atau sarah ngirim pulsa bae. Ngojek ngaguling bae. Laju usaha sabulan mun dihitung teu kaharti jeung pengeluaran jeung anak nu kudu dikobong dan dikiriman jeung biaya dapur. Tapi karena boga keyakinan, jija datang ka ayeuna hirup alhamdulillahirabbil. Boga anak 7 yakin hirup. Nu teu boga keyakinan anak cukup 2. Kenapa? Kalau banyak makannya bagaimana? Teu boga keyakinan. Sieuneun manehna teh neuk boga anak leuwih ti 2. Teu boga keyakinan. Urang mah alhamdulillah. Ki Jamal 8. Putaran 8 Ki Jamal ya. Hah? 7. Haji Budoli gadung mertua putrana 17. Oh, yakin, hirup, kaparaban, teu boga gaji, tapi eta nu boga gaji tiap bulan teu boga keyakinan, boga anak leuwih ti 2 sieun. Nanti bagaimana makannya? Atau dicong-cong lah. Iya. Berkadi nyiar obat kontrasepsi segala, obat segala, sieun teh. Akhirnya masarajan diobatan sanajan dipelan sanajan disuntik make suntik abe aicak Allah kudu reuneuh mah reuneuh diinum pel KB cak Allah kudu reuneuh mah reuneuh bae moal bisi dihalangan ku pel KB jelema nginum pel KB pel mah ongkoh reuneuh mah jojong akhirna jengkel manehna pel KB dipicieun ku manehna tungtung na dicongcong ku kotokna andogna 2 bae. Lagi nama kotok anu kabeh. Keyakinan. Tapi nu boga keyakinan gaji teu aya.
dahar sapopoe saya tapi anaknya bisa bertahan di pesantren 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 7 tahun, 8 tahun. Ini karena ayah keyakinan ka Gusti. Ibu bakal maut tuh. Bapak maut tuh. Maut. Haji Budoli bakal. Haji orang di kuburan ayah malaikat munkar nakir yakin tanda. Tahan teu yakinan mapan cocong bae gagares bae tapi kuburan eta teu dipikiran ku kayakinanana. Euy. Di mana bae ge cenah ge nu maot aya kuburanana hatta nu ajur awakna kos kamari pramugari layan RTA. Eta di Karawang Pantai Pakis Lion Air F10 F16 itu jatuh ajur awak ajur. Aya nelayan di Korehan, pajar ubur-ubur, horeng susu pramugari. Susu lepas. Naon? Pajar ubur-ubur. Orang ditempel, ih jaya pentilan nih. Oh, disimpulkanlah boy susu. Atuh apa tadi nah atuh merannya ditempuh heula, teliti heula amat. Oh, iya mah susu. Dianalisa. Tasawur lah tempo oh bener aju aya nu mangge eta ngumbuk we kieu eta mah rada angel teh ke ajur dua eta rada angel depan poean tadi laut eta mah dua cenah rada angel tah lila oh daging bande tah aduh daging gede teh tapi eta jadi rebutan dak bapak-bapak teh lah nu di imam geus nyolonong bae tau gejluganan geus teu kudu pikiran datang geus kolot mah pikiran bae urut baheula dosa laju ka hareup geura lobakeun menta ka Gusti Allah supaya tetepkeun iman Islam ulah mikiran eta ieu mah geus kolot mikiran eta keneh bae tungtungna kan meuli jajamu pamajikanna meuli jajamu sari rapot laju bapana meuli jajamu kuat ngobrol bae tukang jajamu oh merekan salah nginum pamajikan nginum jamu kuat salah kina nginum jamu sari rapet atuh datang ka imah teh pan pamajikan ngajoak kak di mana kakak pan ieu urat kula hareuras kieu ting taretak kakak di mana di sumur dia mah lila-lila ting di sumur kenang aing teu bisa ki rapet coba tah nu ajur gitu bakal ditanya kumun karena ditanya pertanyaan itu sudah dipikirkan saat ini oleh santri maka walaupun badannya di dunia pemikirannya sudah berada di alam barzah berarti ini orang yang cerdas orang yang punya keyakinan dan membangun keyakinan ini bukan perkara yang mudah butuh proses lewat jalan tuntunan jeung bimbingan para guru butuh waktu, butuh bekal, butuh kepintaran, butuh masa yang lama sehingga menjadi orang yang sempurna zahir dan batin mengenal Allah dengan syariat Rasul yang dibawa yang disampaikan oleh guru punya keyakinan kepada Allah la haula wa la quwata illa billahil aliyyil eta pejuang baheula ibu-ibu lamun teu boga keyakinan moal wani ngalawan Belanda Pak moal tim guring kalarasan di Tangerang teh aya makam 1000 di Cisauk ku seueurna jumlah pejuang nu pupus di situ ada tokoh Kiai Haji Azhari pejuang Kiai Haji di situ ada Pangeran Wangsakara di situ ada makam Kiai Nawawi ada makam Kiai Ibrahim para pejuang di Cisauk Tangerang kemudian hadirin di Lengkong aya Kiai Royani Kiai Azhari eta pejuang lantaran buka keyakinan Belanda nodongkeun senjata ge biasa-biasa saja bahkan Kiai Ibrahim itu meninggal menurut riwayat ya nu katampi nu soheh eta maotna teh awakna terbelah dua ditembak bolong teu maot di penjara di luar aya dikadek ngebul akhirnya Belanda habis cara untuk membunuh tokoh yang bernama Kiai Haji Ibrahim tungtungna dibunuhna kaki kanan dan tangan kanan diikat ke mobil kaki kiri dan tangan kiri diikat ke mobil dari dua arah yang berlawanan ditarik pecat awakna
itu pejuang boga keyakinan eta nu sebenarnya pantas diperhatikan oleh negara. Betul? Setiap malam Jumat dalam pelajaran KNU-an, ya nu kuarinya hon-hon teu. Pelajaran KNU-an itu setiap malam Jumat dibaca 4444 sholawat nariyah. Dibaca lagi naruddu bikal a'da min kulli wijhah dan wirid-wirid yang lain, karena dengan keyakinan hanya doa yang bisa menjadi Indonesia merdeka. Belum lagi sholawat yang dikarang oleh Imam Ja'far Shadiq, cucu Rasulullah, yang sampai sekarang masih berkumandang. Tadi ke santri di Aos, itu dulu pernah digaungkan di radio Asy-Syafi'iyah Kiai Haji Syafi'i Hazami. Lantaran hanya kepada Allah melewati gerbang Rasulullah, Islam di Indonesia dan rakyat Indonesia akan memenangkan perjuangan melawan penjajah. Maka dibaca tadi ke Allahumma salli ala sayyidina wa ashghilil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala wa sahbihi ajma'in. Salena Allah li ala sayyidina Muhammad wa ashghilil wa akhrijna min bainihim wa ala wa sahbihi. Ibu apal teh nu eta Bu? Apalnya kadang-kadang anu apal cangkem yang kuring kantos nguping tah ibu-ibu macam Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa aspirin jolimin bijolimin. Eta ibu-ibu keriut hulu gitunya. Lain wa asgili wa aspirin. Aya deui nu gitu. Aya nu kieu ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa aslilir cenah aya. Eta mah udah ngees macan. Aya nu astilil sagana. Wa aslilil zalimin. Allahumma sholli sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin wa akhrijna min bainihim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli Muhammad wa ashghilil bil zalimin wa akhrijna min bainihim limin wa ala wa sahbihi. Yakin ku sholawat Allah mere rahmat Indonesia merdeka. Alhamdulillahirabbil. Ulama Indonesia Kiai Haji Ali Mansur Banyuwangi ngadamal sholawat tawasul ka Rasul melalui sahabat Ahlul Badar. Disebut sholawat Badar. Itu sholawat karangan ulama Indonesia Kiai Haji Ali Mansur 1948-1965 PKI begitu garang. Kiai Haji Sopwan di Jawa dikubur hidup-hidup. Kiai-kiai di talian leungeunna make hinis, gerak, lecet, tegrak, nyeri. Tema buncit. Slogan PKI pada saat itu pondok bobrok langgar bubar santri mati. Maka target nanti pesantren kuari. Di zaman 48 datang ke 65 datang ke ayeuna, pesantren itu target utama PKI supaya tidak ada. Masya Allah bapak-bapak. Ya PKI boga laguna genjer-genjer. Itu genjer-genjer lagu PKI Bu. Ya tapi ai genjer di sawah mah eta mah layana tauco namanya. Eta mah endah.
Ieu mah genjer-genjer baheula pernah booming dinyanyikan ku Adi Bing Slamet. Genjer-genjer no kedoaan pada kelelet. Eta kan lagu eta dinyanyikan bari joget ngaleleceh ngalelewe ngahina kiai-kiai nu dibantai dibawa ke sawah pada keleler. Maka Kiai Haji Ali Mansur, ulama karismatik Banyuwangi, membuat himne atau cakudak tema yel-yel satu suara, mana PKI, mana Islam, mana PKI, mana NU. Maka dibuatlah salawat badar untuk melihat mana PKI, mana NU. Yang mau menyanyikan genjer-genjer berarti PKI, yang mau menyanyikan salawat badar berarti itu dari orang NU, orang Islam. Maka dibuatlah salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah ala Yazid tawassalna bismillah wa bil hadi lillah wa kulli mujahidil bi ahlil badri ya Allah ilahi ummah minal diwan niqamah wa min hammin wa min bi ahlil bad. Eta boga urang nya bapak-bapak ulah poho ka sejarah, maka jak Bung Karno jas merah jangan sampai lupa sejarah. Bisi poho ka sejarah, jelema poho ka sejarah mah tuh bahaya, moal nyawa perjuangan, moal boga motivasi hirup tentang bangsa, negara dan agama. Tadi Ki Jamal nyeritakan sejarah bagaimana Imam Syafi'i urang makan boga sejarah paling baheula kumaha keur waktu ulin ka dieu ka ditu padahal perjuangan sejarah bangsa dan para ulama itu harus ada dalam dada supaya timbul patriot dan nasionalis dalam jiwa kita sehingga tidak rela negara yang kita cintai dipimpin oleh orang-orang yang zalim, dikuasai oleh orang-orang yang kafir, dikuasai oleh orang-orang yang anti la ilaha illallah. Maka dengan suara seperti ini pun kita tanda cinta kepada negara Indonesia, Masantren cinta kepada Indonesia, pondok pesantren dibangun cinta kepada negara Indonesia, dan akhirnya cinta kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selamat bikin rencang-rencang simkuring mamang santri teteh santri nu didoaan ku ama sepuh sineran keluarga dewan guru nu aya di dieu mugia ilmu nu ditampi teh ilmu manfaat, ilmu anu bisa ngadugikeun ka Gusti Allah, tiasa nyangan diri keluarga sinerang masyarakat anu akhirna kita bersama-sama menjunjung tinggi agama Allah dengan kapasitas dan kemampuan masing-masing. Amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal. Mudah-mudahan hadirin rahimakumullah kumpulna urang wong yang dia aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala, uih dina ieu tempat dihampura dosa Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan apa yang kita lakukan dinilai ibadah ku Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Terakhir ulang doakeun ama sineran keluarga mugia selalu ada dalam naungan dan lindungan Allah, diberikan perlindungan oleh Allah, dan mudah-mudahan pesantren ini tetap eksis menyuarakan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sakitu nu kapiatur isim kuring bilih takur tutur teu dipaham kalam nyunkeun dihapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.